Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji syukur orang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sinareng salam mudah-mudahan senantiasa dicurahkeun ka junjunan urang sadayana Sayyidul Anbiya wal Mursalin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad shadaqa Ibnu Mas'udin radhiyallahu an haitsu qala antumul yauma fi zamanin al hawa fihi tabi'un lil ilmi wa sayati alaikum zamanun yakunul ilmu fihi tabi'an lil hawa. Saur Imam Ghazali, saur Imamul Ghazali, sungguh nyata Ibnu Mas'ud benar. Saur Imamul Ghazali, Ibnu Mas'ud benar. Ibnu Mas'ud benar, nyata kebenaranana. Nu dicarioskeun ku Ibnu Mas'ud dibenarkeun ku Imam Ghazali gitu. Jadi perkataan Abdullah bin Mas'ud dibenarkeun ku Imam Ghazali. Naon cariosan Ibnu Mas'ud? Antumul yauma fi zamanil hawa fihi tabi'un lil ilmi. Aranjeun kabeh di hari ini cicing dina waktu kahayang nuturkeun ilmu. Jadi di zaman Ibnu Mas'ud mah kahayang jelema nuturkeun naon? Ilmu. Jadi hayang naon wae ditungtuna ku ilmu. Hayang naon wae diaturna ku naon? Di zaman Abdullah bin Mas'ud. Antumul yauma fi zamanin al hawa fihi tabi'un lil ilmi. Di zaman ayeuna maraneh kabeh posisi aman. Naon margina? Sagala kahayang nuturkeun kumaha ilmu. Ceuk ilmu jalankeun maju. Ceuk ilmu ulah eureun tajaman baheula gitu. Jadi setiap jami gaduh kahayang diukur aku naon. Lamun cek ilmu halal lanjut, lamun cek ilmu haram tidak, baheula tah. Ngan wasayati alaikum zamanun yakunul ilmu fihi tabi'un lil hawa. Ngan tingali cek Ibnu Mas'ud, akan datang suatu masa anu mana di masa tersebut ilmu nuturkeun kahayang. Baheula mah kahayang nuturkeun naon? Ayeuna mah lain, ilmu nuturkeun naon? Pak Ustaz kira-kira ieu kumaha? Haram halal? Harum. Tah eta teh. Kacau we teh kan. Haram teh dimodif nya. Eces, kira-kira urang keur aya dina fase sahabat atau fase kehancuran ya? Kapungkur mah kahayang naon wae dari mulai A sampai Z diatur aku naon? Contoh pinjam meminjam di zaman baheula abdi bade namut ieu tapi kudu dileuwihan cek ilmu haram naon sabna riba teu loba komen masyarakatna da cek ilmu ulah di akhir zaman cek Ibnu Mas'ud nu riba ge diharam-haram dihalal-halal gitu. Hebat mentak Imam Ghazali mengapresiasi dengan lam ibtida qad huruf tahqiq, sungguh nyata benar perkataan Abdullah bin Mas'ud. Coba lamun teu ngawasnya
Gusti nu agung rek ka mana hirup jeung nantinya. Tinggal panca kaki we jeung nu di kanang jeung nantinya. Allahu akbar. Urang mah keur aya di zaman ilmu nuturkeun naon? Ilmu nuturkeun kahayang. Pokona mah sanajan ayeuna di zaman baheula ieu kalakuan teh tabrakan jeung hukum, di akhir zaman mah diakalan. Contoh deet. Lamun aya jalmi meser emas 1000 gram, berarti sanaon tah? 1 kilo atunya. Aya 1000 ligir pannya. Meser emas 1 kilo. Tujuanana invest, disimpen, lain perhiasan, berarti wajib naon tah? Wajib zakat kan? Upami perhiasan teh kan, karena dianggo. Disimpen ya. Boga emas 1 kilo disimpen. Nyimpen teh tanggal hiji bulan hiji tahun 2020 hiji. Nah, ieu emas aya keneh sampai tanggal hiji bulan hiji tahun 2022, maka ieu emas 1 kilo wajib dikaluarkeun zakatna ceuk ilmu eta ceuk hukum 2,5%, 1/4/10. Kumargi alim naon? Alim naon? Alim zakat da gede teuing. Akhirna pertengahan Hawal bulan kagenep bulan ka-7 ieu emas teh dinaon? Dijual. Alasan ngajualna lain butuh tapi mung naon? Tah eta zaman ancur-ancuran teh kitu. Biasa mun zaman ayeuna mah pandarus syariahan teuningan. Nah, tah eta. Sorry nah gitu. Kenapa bagian pajuragan eta mah kitu. Berapa gitu ahlina Gusti mentak amanat ihya berarti wartosan keluarga dulur kabeh tatangga handai tolan ngararaji nasabna sing paur urang keur aya di zaman anu mana ilmu nuturkeun hawa nafsu, lain hawa nafsu nuturkeun naon gitu. Maras atuh da raosna malam Jumaah, raosna ieu mah manusiawi jeung nu nyarios. Raosna calik di majlis atawa calikna bujur bojona. Gitu kan. Tapi cek ilmu lain. Malam Jumat ini sampai kiamat tidak akan bertemu lagi. Beda ku ilmu mah ini eta memang teu boga bojo. Hampurannya kalepasan kana jomblo. Aduh. Karunya, linana karunya. Ieu keur di zaman ilmu nuturkeun naon ieu? Kahayang, berarti keur paur ya teh keur paur. Gusti hiji satu poin tanya. Satu poin Imamul Ghazali membenarkan perkataan Abdullah bin Mas'ud. Kata Abdullah bin Mas'ud di zaman sahabat, di zaman Abdullah bin Mas'ud adalah keinginan mengikuti aturan ilmu, tapi di akhir zaman akan terbalik, ilmu mengikuti keinginan. Pantes aya film Haji Muhyiddinnya dunia naon geus terbalik ayeuna. Wa qad kana Ahmad bin Hambalin yaqul tarakul ilma wa aqbalu alal ghoraibi ma aqallal ilma fihim wallahul musta'an. Nomor kedua, Imam Ahmad bin Hambal nyarios tarokul ilma, manusia meninggalkan ilmu, manusia meninggalkan pengajian, manusia meninggalkan bingonan, rutinan dan seterusnya. Wa aqbalu alal goroib, sing alabring neangan nu aneh-aneh perkara gaib nu teu kaharti. Mingguan ditinggalkeun neangan karomah wali bari teu wauh jeung walina. Ngaji dikantunkeun neangan nu aneh-aneh anu sim salabim menunggu keajaiban bari meuleum menyan sagede helm. Imam Ahmad bin Hambal kades hati-hati. Di akhir zaman jelema bakal ningakeun ngaji. Sorry, Imam Ahmad bin Hambal. Di akhir zaman jelema bakal ngantunkeun pangaosan ngudag-ngudag perkara aneh anu otakna sorangan teu ngarti. Ieu mah ari boga mio, ari pikiran kana 1000 cc. Di paut teh tanagana memang sakitu tanagana Pak. Ya Allah ya Rabbana. Ari di sanghareupan bojo ari pikiran ka WC jan model kitu teh. Muhun da teu ngecerek atuh.
cek bojo teh asa kurang haneut nya eta pan. Ari awak jeung bojo ari pikiran jeung sarboa. Haram eta teh. Engke anakna sok teu mirip. Kande teu kengingnya. Pokokna mah apapun keadaan istri kita, cintailah dengan ikhlas. Yang harapan inilah istriku. Entong aya pikiran ka mana entong. Sanajan satu acan berhubungan teh make cetan heula jeung seseorang katanya. Tong ka bawa, eta mah can halal. Ari bade cetan atuh mangga eta mah. Hak masing-masing mangga meakeun kuota lah nya. Tapi omat padenya Bayus. Ulah ingat kan. Aduh, kalepasan kalepasan ka pelaku inti maksudnya. Ya Allah. Adanya salajengna ma aqallal ilma fihim ma puhara ma ta'jubiyah cik alfiah aqalla nyaetikeunana perkara al ilma kan ilmu. Nah maksudnya kieu saur Ahmad bin Hambal di akhir zaman manusia bakal ngantun genaun ngaos ngudag-ngudag perkara naon nu aneh padahal puhara ilmuna saeutik eta jelema. Jadi can waktuna asup ngabongkar motor hayu ngabongkar naon atuh da. Bisa nage kakarakna malban, kakarakna dempul der nurunkeun piston kan. Dipasangkeun teh baut nyesa di gas munur. Manyaya motor munur kos Harley. Tuh kan. Ade isin ku Ahmad bin Hambal. Jadi sekali deui saur Imam Ahmad bin Hambal di akhir zaman manusia bakal berani ninggalkeun naon? Ninggalkeun ngaos, ngudag-ngudag perkara nu naon? Nu aneh, nu teu kaharti padahal ilmu maneh teh can nepi ka dinya gitu, can waktosna. Ya Allah ya Rabbana, wudu ge can bener, Fatihah ge pabeulit, dar mikiran alam lahut. Di mananya alam lahut teh? Watehanganna di paras teh. Apa nu ngajawabna nu burung gitu nanya nu gelo. Jawabanna teh sinting banenya. Nah gitu. Ulah nu realita we lah nya. Pokokna mah hadapi hidup dengan kenyataan apa adanya. Nu disanghareupan huwi tong ngimpi kana roti, entos saya huwi. Nikmatuna ta eta luar biasa. Huwiun mamaokun. Aduh, nu paling nikmat huwi menang maok. Ting dalil di mana tuh? Tah gitu jang usahnya realita dagang HP teraskeun. Entong ngimutan nu aneh. Nah margina perusahaan seseorang akan besar kalau yang kecil disyukuri. Tidak ada perusahaan yang besar tidak berangkat dari nol. Nah margina tong perusahaan, tong rumah tangga, pom bensin pasti berangkat tina naon? Nol. Sok ayo. Pak, tina naon? Dimulai dari angka pom bensin likan. Ieu masuk hayung abrah kadabrah langsung. Ieu ge bapak gaduh perusahaan ageng ti alit heula nya nya. Ti alit heula perusahaannya. Tuh ti alit heula. Ka dieu ge sok masihan alit. Banyak Pak. Sono. Ya Allah. Itu murah senyum mah elenge. Soleh. Gitu atuh da murid si Koi memang. Salajengna kadenya tina kahareup pelajare ti Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal teh muridna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teh muridna Imam Maliki likan tuh. Jadi eta teh guru jeung naon? Guru jeung murid teh sing bentar paham. Kira-kira di kampung masing-masing jami resepna neangan ilmu agama atawa neangan anu aneh-aneh? Tah ayeuna teh eta. Titah maca Quran, hayo maca nu aneh-aneh. Titah maca ilmu agama, hayo kara maca nu aneh-aneh teu kenging isin. Nah margina eta ya sindiran ma aqallal ilma pihim. Saur Imam Ghazali, saur Imam Ahmad bin Hambal, nu aneh-aneh diudag-udag pas dicek keilmuanna minus. Eueuhan. Wallahul musta'an, Allah nu disuhunkeun pitulung. Wa qala Malik bin Anas rahimahullah lam takunin nasu fima madu yas'aluna an hadhil umur kama yas'alun nasu yauma walam yakunil ulama'u yaquluna haramun wala halalun walakin adraktahum yaquluna mustahabun wa makruhun.
Malik bin Anas nyarios kieu, lam takunin nasu pima madu yas'aluna an hadhil umur. Manusia baheula umat kapungkur tara tunyutanya masalah anu geus jelas. Lamun cek ilmu haram tara ditanyakeun, tara kieu kenapa haram, tara baheula mah. Anu deet tuh eces ieu mah cek kolot ulah didinya pamali ngawaro. Sedangkan pamali teh nyaeta mubtada jeung khobar teh. Pama mangkari perkara naon, li buat kaula pamali. Budak baheula eta ku pamali tara tatanya. Ujang tong ngeuretan kuku sareupna magrib pamali eureun. Baheula tah. Aya gerina ihyanya teh nya. Kolot baheula teh ali iya berarti jang. Wah, luar biasa eta. Ujang tong cicing nalawang panto pamali seeng gede naon deui? Tulikan eureun teu tatanya. Ujang ulah ngeuretan lincar pamali. Lamun keur guludug tong cicing deukeut tihang pamali. Ngawaro we. Teu pernah sugan komen. Tapi ayeuna hadirin misalnya riba teh haram, malikan pan, nah make haram, pusing deh kacik Anas bin Malik, gitu modelnya. Ujang ulah sok ngabonceng anak batur nu can dikawin, eta teh can halal, wadah geus hit batu malikan ayeuna mah. Bari eta ge geus genyur deh. jokna. Gitu kan. Baheula mah ku pamali ge ngawaro. Dipikir-pikir weh, nah hanya ngeuretan kuku sareupna magrib pamali, padahal mah pan listrik can aya, cek kolot leungeun maneh bisi kakeureut. Kadua tong cicing nalawang panto seeng gede naon deui, heuh ngahalangan nu liwat. Kumaha lamun nu liwat na mawa seeng cai panas, kitu modelna. Ujang lamun keur hujan gede guguludugan tong cicing deukeut tihang pamali bisi reuwas ti dagor, kitu teh. Nu paling spektakuler di mana aya gempa bumi lini ngaranna sok ditayangan di juru nog naon ngalamannya pan IG korban eta kurah koreh ka juru imah jang neangan nog naon jeung umi baheula umi mana nog lini teh nyareng we. Ya Allah ya Rabbana eta aya lini neangan nogna ari nog teh hartina naon buah, ari nog teh hatina penghasilan, di mana aya lini teangan penghasilanna la ilaha illallah. Da kabeh dikira aya lini mah keur gapleh ge. Ayo. Siap ruk balak genep lini we dikir kaget. Dikir beres we linina biasa we lewat cenah. Wah nyong udah. Baheri. Nah gitu. Ya Allah. Geuning cariosan Anas bin Malik kapanggih ayeuna 2022-nya, sedangkan sim kuring nguping tahun 80-an bahasa eta teh. Gusti lamun teu di pasantrenkeun ku kolot moal kapanggih. Lamun teu calik di majlis al-ikhlas moal kapanggih jeung teh pajamalnya. Ya Allah kapanggih ni pamali teh eta. Nuhun. Salajengna walam yakunil ulama'u yaquluna haramun wala halal. Di akhir zaman ongkoh boga ilmu, ongkoh kiai, ongkoh ustad teu wani nyaritakeun ieu halal ieu haram. Ditanya teh Pak Ustad ieu kumaha? Eta kuateun pageuh rek nyebut haram. Teu pede nyebut halal. Walakin adrok tahum yaquluna mustahabun wa makruh. Nyaho teh kieu we, Pak Ustad kumaha hukumna? Oh ieu mah sunat, ieu mah makruh. Ngan sunat jeung makruh we hayo. Nu haramna tuh omongkeun innal halala bayinun wal haroma bayinun. Perkara haram eces, perkara halal eces, haram lain eces lain, lain makruh subhat ngaranna remeng-remeng. Mana kos duit ayeuna ti bapa nu can kana pesak ieu. Delna aing mah aya hadir kieu. Nah ada CS ieu mah. Oh akbar. Gusti Agung sing wani nya sing wani asa eces we ieu kumaha halal
Ari abdi paduduaan jeung kabogoh halal haram kada terjadi ke taleta halal kacau entak mun apel tong duaan minimal mitoha aya pi mitohaeun atawa dulurna nomor gina ketika kita berdua yang ketiga setan dong menyawawan gagabah wawan disebut setan lucu banget ini mah ekstrimnya di mana orang keur duduaan katiluna setan di mana orang keur tiluan kaopatan naon setan mentak rata-rata anu ngaraji di dia mah teu kantos bobogohan heula sih itu nya memang hari teu pajengnya gaprukeun ku kolotna kawin gitu nya tarima asak mangga buktioskeun badarus di akhir zaman sore Anas bin Malik pangkat orang yang berilmu tidak berani mengatakan ini halal dan ini haram. Mohon dimodif ayo. Salajengna maksudna kieu wa ma'nahu annahum kanu yanduruna pidako ikil karohati wal istihbab pa amal haramu pakana pasuhu dohiron padahal mah teu kudu nyaritakeun makruh jeung naon jeung sunat da makruh jelema migawe makruh moal disiksa jelema ningakeun sunat moal kana neraka nu keras mah tetep antara halal jeung naon perkara haram dihalalkeun dengan tekad jadi murtad perkara halal diharamkeun dengan tekad jadi murtad ieu teh haram ijma ulama ieu teh haram sepakat ulama contoh tadi misalkan riba itu haramna sepakat ulama biar teh ditekadkeun naon maka nune perkara haram ijma ulama ditekadkeun halal murtad keluar daripada ajaran agama Islam kudu sahadat deui beda jeung nu mukhtalaf alaih gitu nu jadi jempling nih katanya pokona mah urang mah haram we parudinya Pak RT gitunya bilih aya acis ti luhur gitunya ya acis ieu Pak RT jang alokasi ka RT 11 careoskeun nah Pak ieu teh 10 juta itunya nganu katampina kur 7 juta nah margin nu 3 juta deui mah gaib moal aya mah RT soleh ieu hampura Pak RT-nya jeung ngemutan sabab RT sembah dalem nu ayeuna nu kalangkung gara tol ngaos di luar we wa kana Hisam bin Urwata yaqul la tas'aluhumul yauma amma ahdasuhu bi anfusihim fa innahum qad a'addu lahu jawaban walakin saluhum anis sunnah fa innahum la ya'rifunaha ekstrim jangan jawab nu ekstrim ya mah saur Hisam bin Urwah di hari ini di zaman ini di akhir zaman ini kalian jangan pernah bertanya apa yang terjadi di masa ayeuna naon margina sabab nu kajadian ayeuna tatkala ditanyakeun pasti nemalan manehanana ku dalil kunaon make ngayakeun contoh punten kunaon make pongdut opan kieu-kieu pasti ngajawab tong nanyakeun kajadian anu anyar ayeuna tong nanyakeun kajadian anu modern ayeuna tapi tanyakeun mah sunnah rasul pasti moal bisa ngajawab mangga ngaran nanyakeun Pak kunaon make kieu opan ieu teh kieu pasti ngajawab tapi tanyakeun mana sunnah rasulna pasti bungkem teu apaleun da teu ngaji jadi di akhir zaman mah tanyakeun naonna sunnahna mereka mana ngabring bade ngaos loh ngaos opan sunnah rasul beres sunnahnya mana wae atuh gitu bade ka mana marawa tasbih bararadag segede cengkir kalapa bade doa bersama pan eta sorangan ge di imah jadi pan sunnah sabab Kangjeng Rasul dina tanbihul ghafilin lebet ka masjid ternyata di masjid aya dua kelompok anu keur ibadah satu kelompok keur wiridan keur ngadua keur dikir nu sakelompok deui keur pengkajian ilmu saur Kangjeng Rasul dua nana ieu kelompok sae nu ngariung ngadoa bersama sae nu ngariung wirid bersama sae nu ngariung dikir bersama sae nu ngariung pengajian ge sae ngan nu ngariung pengajian leuwih sae sabab nu ngadoa mah mungkin hasil mungkin doana ditolak ku Allah tapi ngaji bari hees jadi aduh nah sunnah likan jadi sarete sunnah sok gagal paham gitu sanes
sarema wa ja'alna naumakum sarema jang istirahat kumargi siangna seueur kesibukan nagih usai teu hasil. Nah gitu di refresh guys. Jadi di akhir zaman mah tanyakeun naonna sunnah ieu pagawean maneh teh sunnah atau tidak sunnah. Lamun sunnah teraskeun berarti aya ajaran ti Rasul, lamun teu sunnah bid'ah teh. Lajeng tadi wa kana Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullahu yaqul la yambagi liman ulhima syai'an minal khair ayyamala bihi hatta yasma'a bihi fil asar payah madallaha ta'ala id wafaqo ma fi nafsi. Saur Abu Sulaiman ad-Darani teu pantes berarti naon? Goreng atuh nyawa. Teu pantes pikeun jalma nu dipasihan ilham bisa migawe kebaikan. Teu pantes bagi orang yang telah diberi inspirasi tentang kebaikan migawe sehingga kudu apal heula ti mana asalna. Contoh, aya jalmi dibere ilham gerentes hate. Jadi ilham teh gerentes sae nya. Di mana gerentes kana saya disebutna ilham, lamun gerentes butut disebutna nyanyian setan. Nya keur ngadaung si jalan liwat aya badak bujurna, duh kamu diporosotkeun nya tah eta mah nyanyian juri kita, lain ilham kade salah. Urang mah tadi menang ilham lain ilham mah kieu keur ngahuleng aya nu ngabring bade kamarana Kang bade ngaos ka semah dalem jorojoy abdi ge bade hoyong tak ilham eta mah. Mentak seueur jamin amina naon ilham tapi tara ngaji dan nya kumingkeun saur Abu Sulaiman ad-Darani jalma nu dibere ilham kana kebaikan boga gerentes hate hayang migawe sae eta gerentesna tong waka dipigawe sehingga kudu nguping heula ti mana sumberna pagawean. Bisi eta nu dipigawe ongkos sae ternyata tabrakan jeung naon jeung hukum. Contoh nu deet atuh pas tanggal kamari urang mah naon ningan tanggal 10 teh nyararate we nya misikeun nya bari ngahulang teh Janari teh rek puasa eta gerentes sae teh sae gerentes nama hayang naon ngan eta rek puasa tanggal 10 Rayagung ukurkeun lah jeung hukum ulah rek puasa mana nyate mah saum saya mah hei haram poe tas rek beureun kitu henteu setiap gerentes alus jadi naon kudu diukurkeunna hukumna aya teu ti nabina aya teu ti sahabatna aya teu ti ulamana teu setiap jorojoy ieu mah pan jorojoy teh langsung dipake wae naon ngaranna teh nan sanes bahasana teh rada sederhana teh geuningan wangsit wangsit lain pangsit kade da angeun we hayu wangsit keur ngahuleung we jorojoy we emas di Gunung Putri kudu dinawan kudu digali itunya aya emas ayeuna di Gunung Walat kudu digali eta teh gerentes alus da kana naon ngan ukur heula jeung hukum tanya heula pamarentah meunang teh digali bisi piomongeun emas teu meunang mas santren batu tulis loba naonan misalnya gitu nya dina ajaran malam tadi saya mendapatkan wangsit bahwa di tempat ini ada keris luk 7 kemudian aya emas 5 kilo nya kemudian aya duit peninggalan Bapak Soekarno ayeuna sekian UBT nya uang pibanguseun eta teh ilham sae ngan kade tasaur Abu Sulaiman aya malak bihi hatta yasma'a bihi fil asar ukurkeun heula jeung hukumna bener teu eta teh bisi ieu mah bisi keur ngahuleung we jigana teh cocok ya lamun bojo opat ayeuna eta ilham saya awan sae da aya coretnya nya seuri kan keun ada pelaku bisnis sae tapi ukurkeun heula ukurkeunna aya teh nu daekeunana ari jorojoy ngawayu hayang ari awena remungeun
atuh menyadeuy sok ngaripu awak sorangan kade bisi ieu mah bisi karena ieu teh kan rawan komo jami-jami anu geus ancurub kana dunia-dunia pergaiban perjeroan rata-rata nu dianakeun teh wangsit inspirasi joro-joy hate tong langsung dipigawe entong karek ngimpi ieu mah ya Allah ya Rabbana aya nu dongkap abdi teh ngimpen kieu lah ngimpi jeung urang mah tong dipercaya jurig eta mah akang teh jurig eta na impian lain urang itu sok salah wae kitu nya ngan di mana dipaparin taufik weh ternyata joro-joy manah abdi ilham abdi gerentes manah kana sae teh ternyata cocok jeung naon maka buru-buru muji ka Allah alhamdulillah Gusti abdi dipasian ilham sae anu mana ilham tersebut sesuai jeung sunnah Rasul tak kitu wa inna ma qala hada li anna ma qad abda'a minal ar'i aina qad qara al asma wa alla qabil qulub kunaon ieu Abu Sulaiman nyarios kitu ulah ribut-ribut dipigawe lamun boga joro-joy sabab terkadang bid'ah teh bijilna tina ro'yu atau pemikiran manusia lain ti Allah itu warubama yusawisu sofa al-qalbi kadang-kadang hate geus bersih hayo dikotoran kudu kitu mikir nu aneh-aneh intinya heuh nya urang teh ngan ngaji we hayo intinya ari ilmu mungkin loba pengetahuan mungkin seueur diamalkeun teu abdi teh paur we dilanat di akhirat eta teh jero-jero teh goreng patut teh nya aya teh ahek eureun we ngaji teh mah kicing we di imah datang we ajroil maut teh neraka mohon teu ngaji mah ka neraka mohon da nu ngaji ge can puguh ka mana tuh komo nu teu ngaji atuh mah sana ya Allah ya Rabbana teh gitu salajengna payatakhayyalu bisababihil batilu haqqan payahtatu fihi bil istidhari bisahadatil asar di mana hati anu bersih jadi kotor dengan inspirasi baik tapi ternyata teu aya sunnah ti Kangjeng Rasul akhirna perkara batil akan direkayasa menjadi perkara hak diakalan walihada lama ahdasa Marwanul minbaro fi sholatil id indal musalla qoma ilaihi Abu Sa'idin al-Khudri radhiyallahu an faqala ya Marwanu ma hadhil bid'ah faqala innaha laysat bi bid'atin innaha khairu mimma ta'lam inna nasa qad kasuru faradtu ayyuballighumus sautu ayyabluguhumus sautu faqala Abu Sa'id wallahi la ta'tuna bi khairin mimma a'lamu abada wa wallahi la sallaitu wara'akal yauma wa inna ma ankara dzalika alaih li anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yatawakkau fi khutbatil id wal istisqa ala qausin aw ason la alal minbar. Contoh kapungkur aya ulama besar namina Syekh Marwan aya nama damel di Bunga Audio Cibolang ngeunnya mohon bagian masang kaca film jeung ayeuna jeung naon jeung head unit intinya jeung sajabana lah eta teh Marwan namina teh jamaah itunya baheula mah Syekh eta teh nu hiji jadi mah teh alhamdulillah jadi bupati eta teh kapungkur mah Syekh nya nah ieu jadi teh calon bupati ya Allah karang penta duitna jalin jang majlis geus beres jang jamaah nya minimal pan ari sakali ngeuy 10 juta ewang meureun nya cik urang teh Pak da geus jadi masuk pohon Pak punten Marwan, Syekh Marwan khutbah salat Id di atas mimbar. Kemudian keur khutbahna teh teu nyekelan tongkat, nyekelna kana naon? Kana mimbar, ya gini aja. Marwan khutbah lebaran nyepengan mimbar, teu nyepeng naon? Tongkat. Kemudian anu ngiring ayeuna berjamaah teh adalah Abu Sa'id Al-Khudri. Cek Abu Sa'id Al-Khudri, ya Marwan, mahadihil bid'ah. Wahai Marwan, apa ini bid'ah? Jadi Abu Sa'id Al-Khudri menyatakan bahwa khutbah nyekel kana mimbar teh hukumna naon? Bid'ah. Lajeng faqala innaha laysat bi bid'atin. Cek Marwan wahai Abu Sa'id Al-Khudri, upami khutbah nyepeng mimbar henteu bid'ah.
Innaha khairu mimma ta'lam. Ini lebih baik daripada apa yang kau ketahui. Ayeuna kumaha? Inna nasa qad kasuru. Ceuk ngaruan Abu Sa'id tong wakang hukuman bid'ah seueur di mana-mana nu khutbah nyekelan naon? Nyekelan mimbar. Kunaon tujuanna nyekel mimbar? Fa'aradtu ayyablugohumus sautu. Tujuan kaula khutbah nyekel mimbar supaya suara kaula bisa ngajangko ka makmum anu paling ujung. Faqala Abu Sa'id, wallahi la ta'tuna bi khairim mimma alamu abada. Saur Abu Sa'id, demi Allah, demi Allah, aranjeun kabeh wahai masyarakat, langsung pidato ya Abu Sa'id. Wahai manusia, wahai masyarakat, nya anjeun teu migawe nu leuwih alus tibatan naon nu kanyahoan ku kaula. Wa wallahi la sallaitu wara'akal yauma. Demi Allah cak Abu Sa'id, wahai Marwan, ti saprak ti mulai ayeuna kaula moal pernah ngamakmum deui ka anjeun. Ternyata khutbah teu nyekelan tongkat adalah bid'ah da sunnah nanya pangnaon tongkat. Mangga cek ke masjid masing-masing. Karena saya suka poe naon? Cuma amengnya tong tongka komen nyantong. Wah tuh makan entong kieu Pak Kiai dina ihya ge ulah. Langsung we kana boga kayu pangnyeunkeun naon gitu. Pangnyeunkeun tumak kitu nya jangkung nasak kieu tong penek teuing ngewa juga itu. Ngaranna ge tumak nya simpen weh di mana? Simpan we di Paimaran nya. Kata khotib teh pan datang, nah imaya tumakan. Langsung ngarang adat atuh ngadat nya. Sahayeun nu tah perang teu ngaji ihya nya. Kakarak bijil gitu. Sunnah nyepeng naon? Tongkat lamun nyepeng ieu hukumna naon? Bid'ah. Kan kanyahoan. Tah Abu Sa'id mah bawaning ketat-ketatna kana sunnah di mana aya khotib khutbahna teu nyepeng tumbak ti harita teu miluan berjamaah di sakleknya sahabat mah. Nah margina apaleun hebatna sunnah Rasul da Abu Sa'id mah sahabat. Ya Allah. Jangan di itu ya tong ayat tumbakan teh. Aya toh. Aya paep. Entenya ada tara khutbah. Alus tan yang malana tah. Ya Allah ya Rabbana. Di Ciawi aya khutbah. Taya semadam kita ya. Bid'ah teh. Dosa kiai kiai DKM. Atuh pan dewan kemakmuran naon? Masjid. Mentak DKM teh apal koropak ngaji. Ayo ngatur duit muludan. DKM nu baheula zaman Firaun Poces. Itu maksudna mah. Maksudna cek we engge nya. Badami we langsung ya DKM. DKM wengi tadi abdi ngawas ihya, geuningan kieu sunnah ti Rasulna khutbah teh kudu nyepeng naon? Tumbak. Ternyata di masjid urang mah teu ayaan. Berarti salami ieu teh urang teh khotib teh naon? Bid'ah nya. Kumaha tuh? Ah ngadamel we tumak carioskeun ka Pak Kiai dina kitab Kasifatus Saja Sarah Sapinatun Naja karangan Syekh Nawawi Al-Bantani sunnah di mana khutbah nyepeng naon? Tumbak gitu. Sunnah. Kalain sunat sunnah. Sunat teh padamelan Kangjeng Rasul. Kan. Kunaon ieu Abu Sa'id inkar menolak sikap Marwan anu khutbahna teu nyepeng tumbak li anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yatawakkau fi khutbatil idi wal istisqai ala qausin au ason la ala mimbar. Alasan Abu Sa'id sabab saya mah sahabat ningali langsung Kangjeng Rasul ketika khutbah salat lebaran, ketika khutbah istisqa Kangjeng Rasul nyepeng busur panah atau tongkat la alal mimbar, tidak memegang mimbar. Hebat batur mah sunnah tadi pegang bener-bener. Wah urang mas lulucon. Allah Rabbuna Karim titah takbir lebaran henteu we teh ka isuk mohon isuk teh api-api peueuh we kenaon pura opan wengi tos takbir di mana di masjid teh eueuh teh katempo masjid nu itu abdi mah udah mah jam
Wa fil haditsil masyhur jeung dipuat dina hadis masyhur man ahdatsa fi dinina ma laisa minhu fa huwa raddun. Saur Kangjeng Rasul sing sahajama nu nganyar-nganyar urusan dina hal agama anu teu aya ti kaulana nu teu aya tina agamana eta teh fa huwa raddun naon ditolak. Jadi ulah sok ngamodif agama perkara nu eueuh ti nabina tong di aya-aya sabab eta nu aya disebutna radd statusna ditolak. Wa fi khabarin akhar dina hadis kedua hadis saja man gossa ummati fa alaihi laknatullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Saur Kangjeng Rasul hadis kedua, barang siapa yang menipu umatku, barang siapa yang menipu umatku, maka orang tersebut pertama akan dilaknat oleh Allah, yang kedua akan dilaknat oleh malaikat, yang ketiga akan dikutuk oleh manusia sadunya. Sahajama nu nipu umat kaula, hiji bakal dikutuk ku Gusti, kadua dikutuk ku saha malaikat, katilu dikutuk ku sakabeh manusia. Kila ya Rasulullah, sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa ma gosu ummatika, ari bentuk nipu umat Gusti teh model kumaha? Qal ayyabtadi'a bibid'atin yuhmilun nasa alaiha. Nu disebut penipu umat, nu disebut penjahat umat adalah jami nu ngadamel aturan dipublikasikeun ka masyarakat sementara aturanna teu aya ajaran ti Kangjeng Rasul. Penipu. Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna lillahi azza wa jalla malakan yunadi kulla yaumin. Saur Kangjeng Rasul sesungguhna Allah ngagaduhan hiji malak mun lobaan malaikat. Allah ngagaduhan hiji malak yunadi kulla yaumin. Ieu malak tugasna unggal poe ngagero ngundang memanggil. Kumaha undanganana? Saur eta malak man khalafa sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam tanalhu syafaatu. Cek eta malak sing sahajama anu teu akur jeung sunnah Rasul, sing sahajama anu mengingkari sunnah Rasul, sing sahajama anu menyimpang tina sunnah Rasul, maka hampura di akhirat moal pernah mendapatkan syafaat Kangjeng Rasul. Eta unggal poe kos aya dua malak nih unggal isuk turunnya. Ya unggal isuk ting belah mana teh turun tehnya. Jigana teh di Ciawi dah. Mohon. Malak nu kahiji turun isuk-isuk. Allahumma razuq munfikon khalafa. Malak nu kadua ngadua di Allahumma razuq mumsikan talafa. Cek malak nu kahiji, ya Allah jalma anu rajin sedekah engal gentosan. Sakitu wiridanan eta malaikat. Ya Allah jalma anu ngainpakkeun harta di jalan agama Allah engal gentosan, ya Allah jejeritan eta malak. Nu kadua ngadua di ya Allah anu koret tengal hancurkeun ya Allah kitu aja. Aya eta teh apa laduana ge seukeut tara udud jeung emi. Irah malaikat ngopi atuh. Nu ngaduana lain jalmi ieu malak ieu malak. Mendak nu rajin sedekah mah beda komo kali las mah. Promo Pak. Ya Allah ya Rabbana. Maka kesimpulan terakhir ku ayana kegiatan pengajian baik di Al-Ikhlas ataupun di kampung masing-masing, ternyata program inti daripada guru orang masing-masing, tujuan inti daripada ustadz orang masing-masing adalah menyelamatkan masyarakatna, menyelamatkan wargana bisi menyimpang tina sunnah Kangjeng Rasul. Kesimpulanana urang sadayana hadir sadayana sing istiqomah panceg pamadengan cicing dina ahlus sunnah wal jamaah alias umat Islam nu setia mengikuti jejak langkah Kangjeng Rasul dan umat Islam yang setia mengikuti jejak para ulama-ulama amilin.